masyarakatnya sangat sederhana, luar biasa. Imahna dareng deh lah salah kan, tapi nunyian ajib gaula dina bulan Ramadan, masya Allah, padaharan masjid pinu, unggal pondok pesantren pinu, dina jalan tuh luar biasa. Kula nanya, ternyata masyarakat benda kerap dalam satu tahun aya nu tani usahana, aya nu dagang leuleutikana, nyana ngumpul-ngumpulkeun duit khusus kajang sedekah dina bulan suci Ramadan. Masyaallah, alhamdulillah, mudah-mudahan ku masyarakat Cigereung bisa dituturkeun yeulah ulah robakeun sedekah sehingga diberi keberkahan ku Allah Subhanahu wa taala. Hadirin rahimakumullah, dicukupkeun sakieu mau izati kaula, mudah-mudahan aya manfaatna, mudah-mudahan aya berkahna. Mudah-mudahan aya berkahna, mudah-mudahan aya berkahna. Tak ada gading yang tartan. Kaula pun mungkin aya bahasa kata-kata nu kurang tata, kurang titik, kurang merenah dina hati, nyuhunkeun dihampura, nyuhunkeun dihampura. Mudah-mudahan urang di dieu babarengan, jaga di alam akhirat pun bisa babarengan. Babarengan jeung para guru-guru urang, babarengan jeung para wali-wali Allah di bawah payung bendera baginda Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bi barakati ummil Quran al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Allahumma anfa'na ya Allah bima 'allamtana. Allahumma anfa'na ya Allah bima 'allamtana, warzuqna ya Allah ilman nafi'an wa amalan mutaqabbala wa rizqan halalan thayyiban wa fahman safiya wa rizqan halalan wasi'an mubarakan fi min ghairi hisabi wala ta'abi wala masaqati wala ghairi, innaka 'ala kulli shay'in qadir. Allahumma ihdina siratal mustaqim. Allahumma ihdina siratal mustaqim. Sirat al-lazina an'amta alaihim minan nabiyyin wa siddiqin wa suhadai wa salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Dhalika al-fadlu minallahi wa kafa billahi alima. Salli wa sallim ala jami'il anbiya wal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Hadanallahu iyyakum ajmain wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.